Aya papatah karuhun Sunda anu nyaurkeun urang teh kudu hade gogog hade tagog. Hade gogog hade tagog teh ieu teh mere isyarat ka urang sadayana yen urang teh kudu kahiji hade gogog, kudu sae dina ucapan. Akhlak dina ucapan urang ulah sampe ka dina sagala tingkah oge sami nganyerikeun batur. Ulah sampe ka urang ngarugikeun batur. Sabab salametna manusia tina ucapanana, salamet manusia tina lisana. Itu kene sami dina tingkah laku ge bisa nyalametkeun. Sabab batur sae ka urang ge ku akibat urang sae ka batur. Kapan hirup mah timbal balik nu matak karuhun Sunda maparinatikan ka urang sadayana yen urang teh kudu sae ucap sae lampah. Artina hade gogog hade tagog teh kudu sae ucap sae lampah. Sae patekadan kadituna sabab ngawangun rukun sauyunan dina hirup kumbuh bermasyarakat teh diwangun ku akhlak anu sae.